Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam wa ja'ala ramadhana syahra mubarakah wa rahmatan linnas washkuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun wa la'allakum tattaqun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Puji sarta syukur hayu urang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparingan nikmat sareng anu parantos nuduhkeun kana jalan agama Islam sareng anu parantos ngajantenkeun kana Ramadan anu bulan penuh ku kabarokahan. Mugia dina bulan Ramadan ieu urang sadayana kenging magfirah sarta kabarokahan. Salawat sarta salam mugia tercurah limpahkeun ka junjunan urang sadayana yakni habibana wa nabiyana wa rasulana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu hilap ka kulawargina, ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna, tur ka urang salaku umatna anu mudah-mudahan sing kalebetkeun umat akhir zaman anu dirindukeun ku mantenna. Pimpinan umum Pondok Pesantren Al-Quran Nurul Arif Salam kalih kulawargi anu kusim kuring dipika hormat, para jajaran Dewan Kiai kalih kulawargi anu kusim kuring dipika hormat, para rekan-rekan pengurus di atasan dugi ka bawahan anu kusim kuring dipika hormat, sareng teu hilap kasadayana santriyin wal santriyah anu mudah-mudahan selalu aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Dina danget ieu aya dua hal anu perlu ku urang ingat, anu perlu ku urang ketahui, bahwasana anu kahiji urang senantiasa perlu mensyukuri kana nikmat anu parantos dipaparinkeun ku Allah, anu kadua urang senantiasa perlu mengingat betapa pentingnya sebuah waktu. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sakumaha dauhan Allah dina surah An-Nahl ayat 18. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Al-ayah sadaqallahul adzim. Hartosna lamun seug urang ngitung-ngitung kana nikmat anu parantos dipaparinkeun ku Allah, niscaya urang moal bisa nentukeun jumlahna. Tangtu urang moal bisa nentukeun jumlahna sabab urang ku kituna ku ayana di pasantren ieu tangtu ieu nikmat anu luar biasa sabab moal aya di kanikmatan iwati cicing di pasantren. Perlu ku urang buktikeun bila mana ku urang ayeuna ditingali sosok jalma anu aya di rumah sakit teu saeutik ayeuna mereka berjuang melawan penyakit, bahkan mereka mengeluarkan ratusan ribu rupiah, mengeluarkan jutaan ribu rupiah hanya untuk merasakan hidup nikmat sehat. Sedangkan kita tanpa diminta pun kita sudah merasakannya nikmat hidup sehat, dan bahkan orang tua kita mengeluarkan ratusan ribu rupiah, mengeluarkan jutaan ribu rupiah hanya untuk mencukupi kebutuhan kita sehari-hari. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, kukituna urang senantiasa perlu memanfaatkan kesempatan tersebut sabab belum tentu suatu saat kita bakal merasakannya kembali. Perlu orang mengetahui betapa pentingnya sebuah waktu, sebab sakumaha pidawuh Kanjeng Rasul dina kitab Muhtarol Hadis, al waktu asmanu minad dahab. Waktu itu lebih berharga daripada emas. Ya jelas waktu lebih berharga, sebab tidak ada perkara yang melebihi suatu berharganya daripada waktu.
Kunaon waktu lebih berharga? Sabab al-waktu al-fasul ta'ud. Waktu itu adalah nafas yang tidak mungkin bisa kembali. Tentu waktu itu tidak akan bisa kembali walaupun 1 detik. Sakumaha pidawu Allah dina surah Al-A'raf ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Walikulli ummatin jeung pikeun sakur-sakur umat ajalun ari aya batas waktu fa idza jaa maka di mana-mana geus datang naon ajaluhu ajalna itu kulu umat la yastakhiruna maka moal bisa ngahirkeun saatan kana waktu wala yastaqdimuna jeung moal bisa ngaheulakeun. Tangtu niscaya ieu bahasana walikuli ummatin pikeun sakur-sakur umat berarti kita pun mempunyai batas waktu dan bila mana sakumaha tadi bila mana ajal telah tiba maka moal bisa ngahirkeun jeung moal bisa ngaheulakeun. Tentu ku urang perlihat ayeuna urang senantiasa geus bosan hirup misalkan ayeuna urang ingin mencoba melakukan bunuh diri sekalipun kita melakukan terjun di asbes bila mana ajal belum tiba maka layas takdibun moal bisa ngaheulakeun ataupun sebalikna ayeuna urang memohon ka Allah ya Allah abi ayeuna alit keneh ya Allah abi hayang merasakan nikmatna jadi pengantin baru kumaha ya Allah abi pengen merasakan kumaha rasana malam pertama jadi pengantin baru akan tetapi bila mana ajal telah tiba maka layas takhirun moal bisa ngahirkeun. Tentu urang moal bisa ngahirkeun ayeuna contoh wae kapungkur aya sosok alumni mungkin bila mana menurut pandangan orang tentu orang menyayangkan hal tersebut sebab ayeuna kapungkur anjeunna kuliah tingkat akhir hanya menghitung berapa waktu lagi hanya menghitung berapa bulan anjeunna menuju wisuda tapi qadarullah anjeunna malah wafat terlebih dahulu. Sabab bila mana ajal telah datang maka layas takhirun moal bisa ngahirkeun nya tangtu urang belum begitu pun urang tangtu kahirupan urang akan merasakan hidup di masa tua. Sabab mati syaratnya tidak harus tua dan bahkan mati syaratnya tidak harus sakit. Sabab keadaan sewaktu-waktu bisa berubah. Lamun sakumaha dina kitab Minhajul Abidin al ajalu qaribun ajal teh ta deukeut tangtu urang eta ajal teh paling deukeut nu urang di dieu perluna urang mempersiapkeun hal tersebut. Geus puguh ayeuna meureun cek bahasa AA malaikat Ajrail itu adalah si raja tega. Nya jelas si raja tega sabab ayeuna manehana mencabut nyawa tanpa izin. Ayeuna urang teu apal mungkin bisa wae berkumpul sedang nikmat-nikmatna kieu dicabut nyawa ku Allah. Naudzubillahi min dzalik. Mungkin ayeuna urang nuju enak-enakna ngopi berkumpul sareng babaturan bisa wae dicabut nyawa. Ataupun urang sedang berada di perjalanan bisa wae dicabut nyawa. Matakna di dieu urang perluna mempersiapkeun diri. Perluna urang hayu urang tingkatkeun keimanan serta katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Geus puguh ayeuna urang mana mungkin ayeuna ti ayeuna ayo urang tingkatkeun rasa semangat juang tinggi urang ayeuna urang tingkatkeun deui tekad sareng tujuan urang ka dieu. Wahai ingat di balik keberadaan kita ada sosok orang tua yang rela mengorbankan diri untuk keberhasilan kita. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Mungkin ayeuna sungguh urang betapa pentingnya sebuah waktu sabab ayeuna urang masih bisa melihat, masih bisa merasakan bernafas, masih bisa jantung berdetak, belum tentu kemudian hari kita bakal merasakannya hal tersebut. Kukituna urang perlu mempersiapkan diri hayu urang tingkatkeun keimanan serta katakwaan urang. Ayeuna urang mungkin ibadah emang sulit gitu akan tetapi geus puguh ayeuna kitu urang dilandasi rasa hoream penuh cobaan penuh godaan penuh kahoreaman eta urang perlu dilawan.
mulai ti ayeuna pikeun pikiran dina diri urang bahwasana seeta tara ngaji, seeta tara berjamaah, teu kudu penting-penting, teu perlu urang ayeuna naon terus-terus menilik kana kesalahan orang lain. Mau sampai kapan orang terus-terusan menilik kana kesalahan orang lain? Geus puguh saur Allah ge, walatus aluna amma kuntum ta'malun. Jeung bakal ngabales kami nu agung Allah amma tina perkara kuntum anu bukti ta'maluna anjeun migawe. Ayeuna tong sampaikakeun ayeuna urang penuh kekurangan diri. Ayeuna urang mempunyai pemikiran can bisa ngaji, penuh kekurangan. Tong sampaikakeun ayeuna urang mempunyai pemikiran seperti itu hingga terhalang kangge migawe kahadean. Jelas ayeuna urang hayang jadi ahli ibadah di mana ayeuna para wali, para guru atau yang disebut warasatul anbiya, dia pun masih merasakan bahwa dirinya itu seorang yang doib, seorang yang lemah. Komode urang ibadah anu masih goplah, ibadah pasti sulit gitu. Sabab sakumaha dina kitab Minhajul Abidin aya kalimah khuffatil jannatu bil makarihi wa khuffatin naru bi syahawati. Surga itu diliputi oleh perkara yang tidak disukai hati, sedangkan neraka itu diliputi oleh perkara yang disenangi hati. Mata perkara anu mengandung kebaikan tentu perkara yang tidak disukai oleh hati, sedangkan perkara yang mengandung keburukan tanpa anjuran, tanpa diperintah pun kita terkadang tenang dan nyaman dalam melakukan hal tersebut. Mungkin cek pemikiran orang ayeuna urang menurut nafsu mending keneh sare, mending keneh ngoprek HP, komo bari ngopi jeung ngarokok. Sabab ayeuna perkara nu mengandung kebaikan tangtu hese melakukanana urang ngaji hoream, berjamaah hoream, karena kita tahu perkara tersebut tidak disukai oleh hati. Sedangkan perkara-perkara mengandung keburukan, meskipun perkara hal tersebut buruk, akan tetapi kita susah untuk menjauhinya karena kita tahu perkara tersebut adalah perkara yang disenangi oleh hati. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tanpa kita sadari, tanpa kita akui bahwasannya diri masih diambang kemunafikan. Tentu diri ini masih diambang kemunafikan, sabab masih merasa diri ini urang sadayana masih mengkhianati diri sorangan. Sabab geus puguh perkara derita paling menyiksa yaitu dihianati oleh diri sendiri. Sabab ucapan jeung pagawean masih kene pasalingsingan. Geus puguh ya Allah, ya Karim, ya Rabbana, ya Rohim. Cek ucapan diri urang hayang taat, tapi pagawean masih kene pabeulit jeung maksiat. Cek ucapan urang apal hirup di alam dunia can tatulila, tapi waktu loba dipake teguna dan bahkan urang sok nyia-nyiakeun kada waktu. Cek ucapan urang apal diri urang teh bodoh teu bisa ngaji, tapi pagawean tara indit ka pangajian. Ya Allah, ya Karim, ya Rabbana, ya Rohim. Sudah pasti mungkin urang mengkhianati orang tua kita sendiri. Mereka rela mengorbankan diri, mereka senantiasa semangat juang dalam mencari nafkah karena mereka tahu, dan bahkan mereka pun berhusnudzon kepada kita. Kita sering mengaji, kita sering belajar, kita sering menghafal, tapi bila mana dilihat dari fakta dari kehidupan kita, perbuatan apa yang sering kita lakukan? Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, tentu salah satu derita kehidupan di dunia yang paling sedih yaitu dihianati oleh diri sendiri. Geus puguh ayeuna galau ku awewe, urang masih bisa ngabangbalerkeun sabab loba gantina. Akan tetapi bila mana galau ku diri sorangan teh kumaha ieu memeanana. Ku kituna hayu urang tingkatkeun dasa juang semangat urang, tekad urang. Ayeuna meskipun kita pahit, hidup di pesantren itu sulit, perih. Sabab bila mana orang ningali, bahkan kita mendengar pembicaraan dari Imam Syafi'i
Barang siapa yang tidak merasakan kepahitan dalam mencari ilmu, maka tidak akan merasakan manisnya keberhasilan. Ya mudah-mudahan meskipun kita di sini berawal hidup dari kepahitan, mudah-mudahan ketika pulang nanti kita membuahkan hasil yang manis. Aina contoh wae kieu aina pepelakan. Buah ayeuna kieu nya bibitna ataupun daunna ku urang didaharkan pahit, akan tetapi ketika buahna kurang dipetik lalu dimakan kan hasilna kumaha manis. Begitupun kehidupan, mudah-mudahan walaupun kita di dia berawal dari kepahitan, mudah-mudahan membuahkan hasil yang maksimal ketika pulang nanti. Ayeuna geus puguh kehidupan di pesantren. Ayeuna segala sesuatu yang tidak biasa kita lakukan, kita dipaksa untuk melakukan hal tersebut. Sedangkan perkara yang sering kita lakukan di kehidupan sehari-hari, kita sedikit dibatasi. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Lamun memang saestuna ucapan itu adalah doa, mudah-mudahan orang tua abdi samudayana sing dipanjangkeun yuswana ya Allah. Bila mana ucapan adalah doa, mudah-mudahan mereka diberikan kelancaran dalam mencari rezeki. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Mudah-mudahan bila mana ucapan ini adalah doa, mudah-mudahan mereka dijauhi dari panca bahaya yang dapat mengetahui bahwa panca bahaya tersebut mata ngabadaratkeun kana dirina. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, bila mana ucapan ini adalah doa, mudah-mudahan Ibu Rama abdi sing tiasa nyaksikeun keberhasilan abdi ya Allah. Tong sampai mereka menyaksikan kegagalan abdi ku sabab teu bisa ngaji. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Abi ikhlas, abi ridho, abi bersedih di ayeuna ku sabab berjauhan sareng orang tua abdi. Daripada suatu saat abdi membuat mereka bersedih ku sabab abdi teu bisa ngaji. Ya Allah, ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim. Allahumma istaqim nafsi ala dinika wasabit qalbi ala dinika. Ya Allah, mugi ngaistingqomahkeun Gusti dina jalan agama Allah, sareng mugi netepkeun Gusti di kana manah abdi sadaya dina jalan agama Allah. Allahumma gfir lima syaikhina wa liman allamana warhamhum wa akrimhum biridwanikal adim fi maqadi sidqi indaka ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ighfir mugi ngahapunten Gusti lima syaikhina pikeun guru-guru abdi sadaya waliman sareng pikeun jalma alamana anu parantos maparin ilmu ka abdi sadaya warham sareng mugi mikanya Gusti hum ka itu masyayikh sareng alamana wa akrim sareng mugi ngamulyakeun Gusti hum ka itu masyayikh sareng alamana biridwanika kalawan ridho Gusti al adimi anu agung bi maqadi sidqi dina tempat anu mulia indaka munggu Gusti ya arhamar rahimin haidat anu ulas asih di antara anu mika asih. Kituna ti ayeuna wayahna kitu anu ageng ekno alit wayahna ulah hese diatur sok ti ayeuna mikir urang da ajar bahwa hirup di alam dunia teh urang cantang tulila geus puguh ayeuna meskipun orang ayeuna melakukan perkara yang sama sekali tidak biasa untuk dilakukan oleh kita di kehidupan sehari-hari wayahna urang paksakeun di dieu. Mudah-mudahan ayeuna urang hasil jadi payah pahit manisnya mencari ilmu, mudah-mudahan menjadi bekal berarti ketika kita pulang nanti. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah, dapat kita simpulkan dari atas apa yang saya jelaskan bahwasanya aya dua hal anu perlu kurang ingat. Anu kahiji kurang perlu mensyukuri karena nikmat anu parantos dipaparinkeun ku Allah. Anu kadua urang perlu mengetahui betapa pentingnya sebuah waktu. Sakumaha pidawuh Allah dina surah An-Nahl ayat 18
Bismillahirrahmanirrahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jangan segurang hitung-hitung karena nikmat Allah, niscaya urang mah bisa nentukeun jumlahna. Sabab geus puguh ayeuna urang. Salah satu kenikmatan urang ku ayana di pasantren. Sabab moal aya deui kanikmatan kecuali cicing di pasantren. Ayeuna bila mana ku urang dibandingkeun sakumaha tadi sareng jalma anu aya di rumah sakit, mereka berjuang mengeluarkan ratusan ribu rupiah, mengeluarkan jutaan rupiah, bahkan mereka setiap kali memakai oksigen, bahkan dan bahkan mereka pun sampai rela dioperasi hanya untuk merasakan nikmat hidup sehat, sedangkan kita tanpa meminta pun sudah diberikannya oleh Allah dan perlu ini. Dan bahkan orang tua kita mengeluarkan ratusan ribu rupiah, mengeluarkan jutaan rupiah hanya untuk mencukupi kebutuhan kita sehari-hari. Jadi kehidupan kita dalam kenikmatan jauh lebih unggul bila mana dibandingkan sama mereka. Anu kadua, bekituna orang perlu mengetahui betapa pentingnya sebuah waktu. Sabab sakumaha tadi, al waktu asmanu minad dahab. Waktu itu lebih berharga daripada emas. Sabab moal aya di perkara anu berharga tanpa terkecuali emas. Al waktu anfasul ta'ud. Waktu itu adalah napas yang tidak akan mungkin bisa kembali. Walaupun satu detik kita tidak akan bisa mengulangi waktu, maka dia orang perlu mempersiapkan diri terus memanfaatkan situasi waktu karena keadaan sewaktu-waktu dapat berubah. Sakumaha pidawuh Allah di surah Al-A'raf ayat 34. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Walikulli ummatin jeung pikeun sakur-sakur umat ajalun ari aya batas waktu. Fa idza jaa maka di mana-mana geus datang naon ajaluhum batas waktuna itu kullu umat la yastakhiruna maka mah bisa ngahirkeun saatan kana waktu wala yastaqdimuna jeung mah bisa ngaheulakeun. Tentu di dia orang sakumaha tadi tidak menutup kemungkinan bahwasanya orang semuanya bakal merasakan hidup di masa tua. Sebab ajal itu adalah yang paling dekat bersama kita, ajalun qaribun. Di dia orang penting nak mempersiapkan diri menuju kematian. Sebab kematian itu adalah sebuah misteri yang tidak akan tahu kapan terjadi. Ayeuna orang perlu mempersiapkan diri, ayo orang tingkatkan rasa semangat orang, tekad tujuan orang. Walaupun ayeuna orang sulit yang menjadi ahli ibadah, seorang yang ahli dalam beribadah, karena kita pun tahu walaupun ayeuna para wali, para ulama, para guru yang kita tahu dalam segi ibadah dan ketakwaan mereka, akan tetapi mereka pun masih merasakan bahwa dirinya itu seorang yang dhaif, seorang yang lemah, dan bahkan mereka pun masih merasakan susah payah dalam beribadah. Kemudian orang ayeuna ibadah masih kena goflah. Kukituna orang maksimalkan kesempatan waktu orang. Walaupun orang tahu ayeuna betapa sulitna ingin melakukan kebaikan. Sakumaha tadi khuffatil jannatu bil makarihi wa khuffatin naru bisyahawati. Surga itu diliputi oleh perkara yang tidak disukai hati, sedangkan neraka itu diliputi oleh perkara yang disenangi oleh hati. Kukituna hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Panginten sarta acan ditutup simkuring nyuhunkeun kasadayana fokus kangge dina nalika aya nu pembacaan doa. Nyuhunkeun fokus kasadayana ulah dianggap heureuy. Walaupun orang tahu anu maca doa eta budak leutik, eta cantang tu bener dina bacana, akan tetapi kan Allah eta mandoleransi. Buat teuing ayeuna doa budak leutik lebih mendekatkan dina dijabahna.
Pepeujeuh kasadayana urang angkatkeun panangan dina nalika aya nu maca doa, tungkulkeun mastaka urang, pasrahkeun diri urang bahwa urang itu adalah makhluk yang lemah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Teu daya teu upaya tanpa terkecuali atas pertolongan Allah. Kukituna urang fokus dina nalika ayeuna anu maca doa. Mungkin urang ayeuna inang aminan ulah sakawayah dina maca amin sabab karunya kanu maca ngagokan gitu. Mungkin ayeuna urang bisa dengan kalimat amin ya Allah ya rabbal alamin, akan tetapi tidak perlu sampai terdengar lantang. Kukituna sakitu wae anu tiasa dihaturkeun ku sim kuring, nyuhunkeun diampunkeun tina sadaya kakirangan sareng kalepatanana. Karena sim kuring rumasa bukanlah seorang yang ahli berbicara di hadapan orang banyak. Kukituna mungkin dari segi pemaknaan, dari segi penyampaian sim kuring banyak kesalahan dan kekurangan. Kukituna sakitu wae nu tiasa didugikeun. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.